Dereula ngaraya tanagaan deui maculna. Mangga Abah. Asep di atas ngaraos lapar. Ye, mending ngadarek deui kieu. Sep. Cing geroan tadi ajak adar bareng. Mohon Abah. Katinggalna Kang Tedi teu acan dianteuran ku Nyi Imas. Ted. Ted. Hadieu. Aya naon Kang Asep? Ted, hayu urang tuang heula. Itu seueus jeung Abah harus ngantosan di saung. Mangga atuh ari ditawaran mah. Nah, henteu ngarepotkeun ka Abah sareng euis. Moal atuh. Hayu atuh urang tuang. Ya, Ted. Urang dahar ieu barengan jeung Abah. Nah, henteu ngarepotkeun ka Abah sareng euis. Ah, henteu atuh. Mohon teu nanaon, Kang. Da ambu teh ngalalapna seueur pisan. Risi euis boga naon ieu teh? Timbal geuningan. Sor ambu teh eta cenah meh tanagi Kang Asep jeung si Abah teh kuat pisan. Tame sae maculna. Bisa we si ambu mah nya. Aduh bener-bener imah. Sok. Sok bira tarung. Ris, atuh Abah ngadoa heula. Hei, nya Kang. Abah, sok atuh ngadoa heula. Sok atuh urang ngadoa heula nya. Urang doa heula nya teh nya. Sok ngarah diberkahan. Mun sok Abah. Aman ulin di sawarga abdi ngatukeun da bunuhung rasa ketika bingahan. Direna abdi ngadamel parantos sareng sedugikan dan ieu di mana abdi oge sadayana badena da supaya sadayana kita janten kekuatan abdi. Mung dilebet di sadu parantos doa. Amin. Sok ten sing nyanyi geura. Ten. Kalau si ambu mah enak. Kalau di mana heus sih teh? Kebon cenah ambu. Dan tamah deui atuh. Sok den. Sok ameh deui. Sambal si ambu mah raos pisan. Leuwih raos anu eta tah di restoran si Abah di Subang. Sok gratis. Sambihan deui bilih penasaran teh geura sok. Ah si Akang mah gitu. Tah, terus oge nyandak, tah. Iya, lalapna, oge timbal, mak. Sok, kan, sok. Bukan deh, ya, sok. Nuhun, Abah. Pasakan nama nih, raus pisan. Kesal, iya, sok, punya namih deh. Aduh, komo iya samel, nak. Ini cocok pisan, serang lalap, nak. Iya, kan tadi serius. Mama, saya tadi kanggo tulis teh. Meh teu berat ngenak uih na iya boboko. Sok sok kan. Sen. Hari ini Mas ka mana? Biasana asek nganteuran Kang Tedi. Iya kan ka mana? Malahan biasana sok aya sok tanginas. Tibatan si euis. Itu si Ai terpanas. Kamari peuting mah mani jebret pisan. Ditambah ngadaregdeg. Jiga nama kaasupan jurig anu ti kuburan. Ti kuburan? Kaasupan jurig kumaha, Ted? Nah si Ai ngalegegan hayam gitu. Ih, henteu Abah. Kumaha tuh? Eta kamari mun anak sareng murang kali sanesna teh arameng di kebon awi anu caket kuburan. Alih ditu tuh. Angin tentidinya ngawi tanah mah. Oh. Mana si Imas mah. Tos miwarang ke abdi. Supados. Nyandak si Ai ka dukun Udi. Oh. Nah, Kang make dicana ka dukun Udi. Bade dikumahakeun ka dukun Udi teh. Duka teuing atuh geus. Mana si Imas yang meni sumanget pisan nyandak si Ai ka dukun teh. Da saurna mah. Dukun Udi teh masang iklan di desa. Anda sakit. Anda dirasuk setan.
putus pacar, ingin sukses berbisnis panen, ingin lancar, datanglah ke Dukun Udi. Dukun Udi akan menjawab permasalahan Anda. Iya, ini jantan kak bingung abdi teh bah. Cingsep. Pongkoh si emak teh geus percanten ka Gusti Isa Almasih. Bikin dengan percanten keneh kan karan itu. Dukun. Ted, jadi cantang tuh eta penyakit teh geringna si eta ti kubur di kuburan. Cantang tuh pisan. Nya, kumaha? Geus didoakeun. Ku Tedi jeung Imas. Nya, Ted, tos didoakeun tajan. Aha, Tedi tiasa kitu ngadoakeun pun anak. Kapanan anu sok ngadoakeun mah mung bapa pendeta wungkul eunah. Ted, kieu nya ieu. Mun ngadoa teh lain ngatur pendeta. Tapi urang oge anu percaya ka Gusti Isa Almasih bisa ngadoa. Tepikeun naon pamaksudan urang? Kahoyong urang, naha menta eta budak teh saheur tinu geringna. Haeta nu pangpentingna pisan ku urang. Jadi urang kudu ngadoa. Kamantenna sabalos mantenan ulungan ka urang. Geuning dinu Matius 7 anu ayatna nu katujuh oge, aya terusan kieu. Sok cenah menta ke dieu tuh. Sok cenah petrok ke dibukakeun pantona. Sok cenah teangan ge manggih. Tuh jadi urang teh kudu bener-bener nyuhunkeun ka Gusti Isa Almasih. Harti itu tadi. Tah, aya hiji deui. Nyata di nu hiji Tesalonika 5 ayat anu 17. Urang teh kudu ngadoa teh saban waktu. Jadi mau perena ngadoa. Sebab matak lamun urang percaya ka Gusti Isa Almasih, segala pergumulan urang, segala kasusah urang teh anjeunna bakal ngajawab. Anjeunna bakal nulungan. Tapi doana lain gitu wae kaos nu rolang teu puguh. Ieu mah doana teh kudu tumasa kana iman ka Gusti Isa Almasih. Tah kitu. Jadi kieu kan. Jadi urang teh upami ngadoa entong sakahoyong urang. Da Gusti mah atuh uninga naon pangabutuh urang. Gusti mah kan tadi moal masihan pibahayaeun ka urang.